mahkota pahuni hayang kapake lindeng lindeng japati jete dena betara rese usaha anu dan hasil kaburu pea kena modal arek alam maret tebomakul. Usaha dalam kasorang panen kawin ajeng batur ate anu peri jerik-jerik punalasa kudurian pager tahayang mani kete ngalamon atuk parubu nunggu tedak. Resep kana bodina kita iseng kalah mante kita hurai asup panu hati tong-tong anak kuri ngabebeakan dibelaan anjung ngahutang mahuki ayang kapaksa lindeng-lindeng japati rek dejiung bathara resek denio kairetepe. Usaha anu can hasil kaburu pea kena modal arek alam maret teboka duit sorapan aja ya sorak.